Kau masih gadis atau sudah janda? Eh, janda, growong. Oh, growong. Growong lah, growong. Molongo, guys. Ya, ngaco aing mah. Ki, negara rongjonya, gua sih buruk dia. Tisnya, tisnya lingkaran panon. Nah, tapi tisnya. Tapi namun gua manehna sok asal ngiteun. Asalnya. Heeh. Mun aya pusing heuh. Aya sok kuplak gaplok sia tamah. Pusing keun. Heeh. Tarai nama tarai kuplak gaplok. Tarai nama sih. Bagar nama bagar. Sok palawur. Kenapa goblokna eta nih pusing nama aing. Heeh. Bagi musing keun aya nama apa? Namun aing maki lamun diajakan ngobrol ku si ieu ku si budak, ngawadul jeung si budak. Aing mah rasa teh asa kabeh gelap cai euy. Atuhnya heueuh pasti. Pusing, aing pusing pisan. Heueuh dah tukut nyamuk meureun. Padahal goblok memang si budak mah pusing aing mah. Karekan dua mong. Deket ceritanya. Lain cokot. Cokot sama nyambung ngomong gitu. Tidak, ulang harap lah. Aduh, anjing. Aduh, capek weh. Abel laki. Agor. Kumaha. Sabalita. Tuh kemana-mana dulu. Udah malu tadi oge. Gimana malu gitu tol lagi. Tenanya, aing masih hati muda. Tenanya. Anu nanya. Yo, Ki. Jawab naon gitu. Padahal. Naon. Dulu cik ngurah tuh hiji esa kali ewan sete aing pusing yuk aing ngomong aing mati tadi kita ngabangus cicing sete nah. Aing siapa aing cicing siapa ngomong aing sebenernya mana tas di mana hah tas di mana guys dua poe tenempo-nempo ke mana wae ih lama alhamdulillah mata kadil ge cai tadi ge alhamdulillah cager aing ente kumaki sigak sete ulah ngomong wae aing pusing sete aing dikeun ngomong jadi mau dengar ini ya. Untuk tata krama dan bahasa atau satu ke satu nih tidak ya, berbicara ya Nur dengerin lamun elu keur ngomong cicing Nur aing pabeulit ya aing sumpah demi oge sabeulit wajih aya ide ya dengerin si nyebut eta jua tangkal putih si doyok anjing carekan si ama capra tapi anjing teu oge aya teh malam minggu ya teh ribuan kali lewat geus bawa si Ihsan anakna ajakan heuh bae jana aya tata ieu panteuna mah heuh kayak urik si doyok ngomong ke teu aing eueuh. Tapi jakeun ku aing di ala, itu anak mah geu iuh. Mana isi deuk mah? Mau dijual cenah, tapi aing geuning deuk mah jual ka warung. Kurang mah ngadangu geuna geus pusing. Heeh, ada sarua aing oge, aya aya kieu ye. Kurang main kadik teu nya. Ka mana? Nuhun. Rudet aing geuning geuna pusing. Nya, satu kopi. Ayo teu lah. Dak. Ya Ki, Nur. Di situ pasti siap buat tempuh aing. Siap lah, pusing. Yo, tempuh. Tuh, Ki Nur, tempo. Kalau buat gitu aja. Ah, ayo mah geus dijual ge HD ieu mah geus sawareh. Anjing, moal dicarek ka bisi mah doyok mah ka lembur. Apa maju maneh ka mah. Ki, kumaha Ki engke ngaleut Ki? Gaskeun Ki. Bawa tiga muli asin. Geus aya. Bah, geus aing. Ki. Ya, mah. Heeh. Anjing. Nah, kamu kan jaman dua. Betul. Oke. Ah, si goblok. Ngeringakeun aing mah tadi aing ngomong sorangan.